kebondangdeur balajasa anak buah ka dieu budak balajasa ieu kebondangdeur ih nya ieu dangdeurna payu moal nya sedek ieu yeun sudagarna eueuh deun meuli dangdeur urang anak buah urang ka dieu deui ieu sedek ieu payu moal nya nya rawewe ka dieu duitna. Woi bos, kenaon? Woi, kenyangan dangdeur yeuh aing buan dia telat bae. Ka mana kitu dia tisu? Tu aing deur ka mari geus nyaangan eta can dibere duit. Ih, atuh dia mah ieu mah balak kene. Mana aing minta duit ke dia? Ih, aing digaji kitu dia. Dia mah ngomeh duit bae jing. Ieu pagawe ge can anggeus can naon eta ieu ge balak kene eta mung saanggeus. Ngomeh duit bae. Ih, ka na gogohul ayo, aya duit eueuh yeuh. Ayo. Yo 50.000 ge nya. Tah. Yo, karak mah ieu bos aing yo bager. Kok kayak kuing jadi sok dangdus kan? Woi, naon aing tadi bere? Ih. Ai dia bocil, gawe naon kitu? Hayang digaji ku aing. Aing ngagawe keun ngadongkeun lah, ih supaya teu capek. Ih, da mah bocil na deukeun bae ge hayang digaji ku aing. Usah dia kitu lah. Ho, aing ngindit. Hidung dia lah. Eh, iya budak geus dibere duit, ngaranan hideung aing sakieu kasepna. Aju, iya mana ieu meuli dangdeurnya? Mana ieu bosna ieu? Ih, padahal mah ieu dangdeur bagus ieu. Ha, dangdeur sae dak mun di gua ladek ieu lah. Baragu. Nu bogana ka mana ieu nya? Eh, jadi ieu nu bogana jeung si Bapar ka? Wait. Kumaha sehat? Sehat, Bos. Woi. Lain boga sayo. Boga kula eta. Nek dijual moal. Endeuk. Bara duit. Atuh urang nama hayang nama eta 20 juta. Woi, gede amat. Aya duit mah yo, lamun deuk mah. Sabaraha eta? Geus heula DP-an bae, heula DP yo. Oh, geus ge. DP bae heula nya, jeung gaji budak. Heeh. Pusing koceak nya. Oh, geus. Awas eta. Ulah ieu bersihan ieu nya bersihan nya. Siap dibersihan. Geus bayaran ieu nya. Angges, nak balik kulanya. Nun bos, jaga ianya. Siap dijagaan kurang. Nun ya. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, ieu tadi aya bos Aden ya. Meuli dangdeur aing yo. Geus pokona karek di DP-an kumaha sabaraha teh? 200. Tah, pokona mah aing bisa nangan bikang ieu mah, pokona mah geus. Jadi aing lah berangkat kana. Nandang deur ye. Meuli dangdeur sana boga aing. Eh, jadi itu nubogana yo. Salah, ayo lah. Iya lah nubogana yo. Atuh muhun. Benar. Oh. Kira aku boga danger jing. Boga. Ih. Lain bener tuh boga serangan arka yo. Atuh bener. Hah? Bener. Oh lain yo urang nak meuli yo, sakabon yo. Dijual moal? Indek. Sabar dijual nak? 20 juta. Wih gede amat ya. Waduh. Kira aku sakieu. Iye neuleutik ngah 20 juta. Terus singgah. Kumaha di DP-an lah yo. Oh, sampai. Ayo. Ah, sampai. Ya, ya, depan lagi kurang ya. Siap. Jadi dulu ya. Ayo. Ya. Oke, yuk. Yuk. Tadi bos Aden DP-an 200. Tadi bos Oda 300. Kawasa kawin ieu mah dak aing yeuh. Beres pokona mah ya. Geus laku udang redia kra. Atuh geus. Ku bos Oda di DP-an 200. DP-an ku bos Oda 300. Kabarnya seluruhnya 20 juta ya Takaisma. Wih, biang hari gitu mah. Terus, selamat bisa nyerbi kang serangan amin, kera. Amin ya. Woi, kemana si Arka yunya? Dan terkuang si DP-an itu bayaran yo. Ayo mah duit yo. Jadi mana kemana yunya? Kita di kuang siaran bayi yo. Waduh, kebon itu owo. Itu owo. Gimana owo, kemana nya? Aing mah duit loba. Geus gede ditandur ku aing cabutan dia. Waduh. Mang, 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 mang. Apura iyo, kemana bogana iyo? Tuh ke tadi mah aya di dieu kemana nya? Lain ieu mesti bayaran ku kula, ngeusi DP-an. Ieu 20 juta ieu, kurang semua duit ieu. Nggak sih dibayaran eh tak nggak tapi jangan tiap prosok ke bondang dari itu cuan balik kita budak baliknya di mana eta
atau terang kula mah di mana-mana na eta. Waduh, malendah eta jelemannya. Kek. Tadi nama ngomong jelas bis dijual aja karena bos Oda si DP-an 300.000. Bos Oda, oh bos Oda itu. Oh. Di DP-an 300. Ya total eta 20 jutaan cenah. Bang, kata si eta nya si Arka ngalunjak kana aingnya. Waduh. Urusan apa sih aja geus kieu ye? Kumaha aja geus kieu ye? Samperkeun si bos Oda na ye. Atuh hayu. Mangga, ayo siap. Waduh. Ayo naon bleuk kali wae mah tidinya. Iya, ini nih yo. Lain yo, kugulang harus dibayaran yo. Ngan di DP doang kerak kira 1.000 sih, tegede ngadenge cina karena si bos isi duitan doi. Oh, kurang, kurang si DP an 300 tadi. Terus ngomong cina dijual di mana cina yo? Ih, aja kudu kumah geta. 20 juta di ngomongnya dia ngomongnya. Ujung cina tapi kurang di duitan yo. Waduh, iya kama si Arka itu mah. Aja kumah, jangan ulang si Arka yo. Jangan ulang yang mengesurangi gebukan ini mah ya. Gebukan. Oh, ngasih hari kumah yo, setuju. Ayo guys. Ih, ngalunjak yo, mau duit kurang sebanyak yo. Hah? Ayo guys, lah jangan. Kurang gebukan lah. Tumbah narik itu mah. Ayo guys. Tuh si Arka itu. Ayo orang. Ayo mana? Tumbah. Ayo orang gebukan. Bener ya mesinnya. Kalau orang kenya asanya. Ih, kudu dikumaha. Jadi mah jelema. Ah, iya jelema ana. Dia macem-macem bae dia gebugan. Aduh, apa yang nyari Riki? Bukan bos besar kabeh. Kayak medang gerbang.